Bapak ibadah ketembok ku manusia tapi teu hate teu hayang ketembok ku manusia teu jadi masalah Pak. Itu salat hareupeun manusia teu jadi masalah Pak. Nu jadi permasalahan teh ketika hate hayang ketempona. Berarti tujuan dina hatena eta mah. Ketembok ku manusia mah teu jadi masalah Pak. Itu tadi urusan hati, mata kade orang tong nilai ka batu belah eta mah getol ibadah teh pedah we aya jelema urang tuh bisa nganilai kitu Pak. Eta bagian hati itu tah kasauran ti musannif ti dieu tuh wa kun musyiran lil humuli sakira-kira urang teh ulah hayang dina mana ulah hayang kasohor, ulah hayang tenar, anapun ditenarkeun ku Allah tinggal nampi barengan aku tawadu gitu.